Pangajaran Basa Sunda kelas genep. Ranca G diajar Basa Sunda genep. Tema 2 hirup sauyunan. Kalimah aktif jeung kalimah pasif. Bagian D kalimah aktif jeung kalimah pasif. Dina teks argumentasi di luhur aya kalimah kieu Al-Kautsar keur nyieun kliping. Geura urang rucat unsur-unsurna. Dina teks argumentasi di luhur aya kalimah kieu. Pada teks argumentasi di atas ada kalimat yang berbunyi seperti berikut. Al-Kautsar keur nyieun kliping. Al-Kautsar sedang membuat kliping. Geura urang rucat unsur-unsurna. Mari kita pisah-pisahkan berdasarkan unsur-unsurnya. Kalimat Al-Kautsar keur nyieun kliping jika dirucat seperti ini. Al-Kautsar keur nyieun kliping. Al-Kautsar dirucat jadi disebut jejer. Keur nyieun disebut caritaan. Kliping disebut udagan. Jadi Al-Kautsar ini nama orang, jejer itu disebut dengan subjek, keur nyieun sedang membuat itu disebut dengan caritaan atau disebut dengan predikat, kliping disebut dengan udagan atau objek. Al-Kautsar atau jejer atau Al-Kautsar itu subjek, keur nyieun caritaan atau predikat, kliping udagan atau objek. Jejer teh anu migawe pagawean anu kaunggel dina caritaan. Jadi subjek yang melakukan pekerjaan seperti yang tertulis pada predikat. Kalimah anu wandana kitu, kalimat yang jenisnya seperti itu disebut kalimat aktif. Kalimah aktif nyaeta kalimah pagawean anu jejerna nuduhkeun panglaku pagawean anu kaungel dina unsur caritaanana. Jadi kalimah yang jenisnya seperti itu disebut dengan kalimat aktif. Jadi kalimat aktif yaitu kalimat pekerjaan yang subjeknya itu menunjukkan subjek melakukan pekerjaan seperti yang disebutkan pada predikatnya. Kalimat aktif osok disebut kalimat migawe. Jadi kalimat aktif juga disebut dengan kalimat pekerjaan. Titenan contoh-contoh sejena. Sipa maca nopel. Nyoman nyieun janur. Dimas ngadagangkeun baso. Nah, Sipa membaca nopel. Nyoman membuat janur. Dimas menjual baso. Sipa maca nopel. Sipa jejer maca caritaan, nopel udagan atau Sipa subjek maca predikat, nopel udagan. Nyoman nyieun janur. Nyoman membuat janur. Nyoman subjek, nyieun predikat, janur objek. Dimas menjual baso. Dimas subjek ngadagangkeun predikat, baso objek. Bandingkeun jeung kalimah ieu. Manggah dipesek ku Jaki. Manggah asup jejer, dipesek asup kana caritaan, ku Jaki disebut udagan. Jadi mangga, buah mangga dipesek, dikupas ku Jaki oleh Jaki. Jadi mangga termasuk subjek, kemudian dipesek termasuk predikat, dan ku Jaki termasuk objek. Mangga jero kurung jejer teh nu ngarandapan pagawean, dipesek jero kurung caritaan. Mangga jejer subjek itu sudah mendapatkan pekerjaan. Dipesek atau subjek. Jejer jadi pangrandap atau anu ngarandapan pagawean. Jadi subjek atau jejer itu sudah mengalami atau sudah mendapatkan suatu pekerjaan. Jejer kakeunaan pagawean anu dituduhkeun ku caritaan. Jejer atau subjek sudah dikenai pekerjaan yang menunjukkan dari predikat. Kalimah anu wandana kitu disebut kalimah pasif. Jadi kalimat yang menunjukkan seperti contoh tadi disebutkan di atas itu disebut dengan kalimat pasif. Kalimah pasif nyaeta kalimah pagawean anu jejerna nuduhkeun nu ngarandapan atawa kakeunaan pagawean. Jadi kalimat pasif yaitu kalimat
pekerjaan yang subjeknya menunjukkan atau telah melaksanakan pekerjaan atau sudah dikenai pekerjaan. Kalimat pasif sok disebut kalimat dipigawe. Jadi kalimat pasif itu disebut juga kalimat yang dikenai pekerjaan. Titenan contoh-contoh sejena. Perhatikan contoh berikut ini. Ranginang dipoe ku Bunani, hayam diparaban ku Padedi, kekembangan dicebor ku Asih. Contohnya, ranginang dijemur oleh Bunani, ayam diberi pakan oleh Padedi, kekembangan atau tumbuhan kembang itu disiram oleh Bu Asih. Kalimat aktif bisa dirubah jadi kalimat pasif. Jadi kalimat aktif itu juga bisa dirubah menjadi kalimat pasif. Objek dina kalimat aktif bakal robah jadi jejer, jero kurung subjek. Jadi objek dina kalimat aktif itu bisa dirubah menjadi subjek. Dina kalimat pasif gerak titenan contoh-contohna. Yuk kita lihat contoh berikut di bawah ini. Bunani moe ranginang. Kalimat aktif, ranginang dipoe ku Bunani menjadi kalimat pasif. Jadi Bunani moe ranginang jadi jejer caritaan udagan. Nah, ini jadi kalimat aktif. Sedangkan ranginang dipoe ku Bunani itu jadi jejer caritaan jeung katrangan. Itu menjadi kalimat pasif. Sebaliknya, kalimat pasif bisa dirubah jadi kalimat aktif. Jadi sebaliknya, kalimat pasif bisa dirubah menjadi kalimat aktif. Jejer jero kurung subjek dina kalimat pasif bakal robah jadi udagan atau jero kurung objek dina kalimat aktif. Jadi subjek pada kalimat pasif itu bakal berubah menjadi kalimat udagan, menjadi kalimat aktif. Gerak titenan contohna. Rindik ditabeh kunyoman, rindik jejer ditabeh caritaan kunyoman katrangan. Ini kalimat pasif menjadi nyoman nabeh rindik. Jadi nyoman jejer, nabeh jadi caritaan, dan rindik jadi udagan. Itu menjadi kalimat aktif. Jadi asal kalimat pasif itu menjadi kalimat aktif karena dirubah dari caritaan atau predikat ditabeh menjadi caritaan nabeh atau predikatnya menjadi nabeh. Latihan 2. Pek robah kalimat-kalimat ieu dihandap tina kalimat aktif karena kalimat pasif. Sabalikna tina kalimat pasif robah karena kalimat aktif. Contoh nomor 1 tina kalimat aktif karena kalimat pasif. A. Busari melak tomat. Kalimat aktifna jadi kalimat pasifna tomat dipelak ku Ibu Sari. B. Kang Ganda nuliskeun harga palawija. Kalimat aktif jadi kalimat pasifna harga palawija ditulis ku Kang Ganda. C. Ika meresan buku. Kalimat aktifna kalimat pasifna nyaeta buku diberesan Ika. D. Galih ngulik aksara Sunda. Kalimat aktifna kalimat pasifna jadi aksara Sunda diulik galih. E. Kang Mumuh niup suling. Kalimat aktifna sedangkan kalimat pasifna jadi suling ditiup Kang Mumuh. 2. Aina tina kalimat pasif karena kalimat aktif. A. Janur ditancepkeun ku wayan. Jadi kalimat aktifna wayan nancepkeun janur. B. Boneka di bajuan ku Asih. Kalimat A pasifna sedangkan kalimat aktifna nyaeta Asih ngabajuan boneka. C. Buruan di sapuan ku Bijana. Kalimat aktifna sedangkan kalimat pasifna nyaeta Bujana nyapuan buruan. D. Runtah dipiceun ku Ujang. Kalimat aktif sedangkan kalimat pasifna Ujang miceun runtah. E. Jamban dibersihan ku Guntur. Kalimat aktif. Kalimat pasifna Guntur ngabersihan jamban. Dah, terima kasih.